Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar. Biasa akan terawas. Allahu Akbar wa lillahi alhamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillah fala mudilla lah, wa man yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ulangnya patal itu dipelat dina jarwa taneuh ditinggalkeun ku dulur-dulur, ku salaki, ku pamajikan, ku budak. Moal aya nu nungguan di kuburan mah ku dikantunkeun sareng sareng. Tah urang teh kana emur teh di aya giliranana urang sareng bakal lebet ka dinya. Nah, ku sabab ingat kana maot mangrugikeun tingkat kecerdasan manusia. Jelema anu teu inget kana maot poho kana yaumul akhir, kahirupan akhirat tinggal di hirupna. Modal dunya diperang peting, oh, masya Allah, kana dunya terus nyangan duit. Sedangkan konsep dunia, konsep harta itu kedah kauninga urang sadaya. Nunamina harta mah beki diudag teh beki jauh mangga raosan. Mah tukang macul di sawah. Anu kadua mah nu gaduh sawah mah. Sobi tinggal kanikmatan antawis dua jalmi ieu. Tukang macul rese salat subuh disiapkeun paculna, disiapkeun anggeanana angkat ka sawah nyuguh keneh. Macul di sawah naha mun beurang panas mumpung tiis. Sumping waktu siang kaayaan lapar dipaparin kudu janten bojona tuangan jauh dina kata mewah tuangan saayana. Meureun asin jeung sambal meureun kitu mun urang mah. Tapi tinggal tuangna, wallah segut luar biasa da lapar. Karasana nikmat henteu? Nikmat. Rengse tuang capek meureun, nya capek macul, capek tuang. Sabas konse. Saking ku nikmat. Nikmat. Nu kadua. Nu kadua sawah hatana seueur, sawahna lega. Bada subuh lain mikiran janggawe tapi mikiran ieu kumaha sawah sangkan panen sieun gagal panen. Encan mikiran bayaran jang nu macul nu tadi, encan mikiran harta nu tadi, masya Allah gaduh bumi lega teu nyaman cicing di bumi. Tuangan mewah teu ngeunah dahar. Tengas gaduh, kasur anu empuk sakitu mahalna, anggap we tong asa-asa kasur harga 1 miliar. Jadi berasa re. Nah, kasieun. Itu bu, jalmi anu seueur harta biasana panyakitna hiji, sieun. Tapi jalmi anu teu gaduh harta panyakitna ge hiji, hayang loba harta. Itu. Cek ibu, saur bapak. Seueuran mana rezeki antawis dua jalmi ieu? Nah, tukang macul, nah anu gaduh sawah. Ci, seueuran tukang macul rezekina, seueuran anu gaduh sawah. Nu gaduh sawah. Iya. Rezeki mana? Tapi anu kaasaan kanikmatanana seueuran anu macul. Itu, muka dia langkung panas, bisa disangka moe lombong.
mualaf ya minta izin paling masih yang diprotes sekapai sakit ibu bapak abi madiria nyanggakan silaturahim nembean ke daerah kita alhamdulillah geningan asli kene sora jangkrik ayah kene di lima di kota mah sora kenal cukun oh bila ayah kelepatan di negara saya simpelin lagas nanti Allah subhanahu wa ta'ala atau persona dapatnya tidak kamu dan sempurna. Aku kawli haza wa astagfirullah alihi wa lakum taqabbalallahu minna wa minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. RT, RT itu sampai anjar kok. Midioan persurangan bagian midio. Tak kau malah mengenal waminku. Hapurannya jal, loba salah. Orang mah memesan iya nya. Onus, deh, sih kan malah orang, tapi, bener. Amin, amin. Langsung langsung beresan. Beres, assalamualaikum.